Mah Teh Rini anu bager. Duriat mah sehat teh, geuning mah ngaoskeun. Miharep ulah rek pegat. Sing panjang tali busiat eh busiat. Ya, busiat. Aing mah kadi deui nya perlu ucil ya wayahna ceu keur naon? Keur moekeun muncang. Ari ece teu mani-mani ti kamari asa anger we baju teh. Iya, si kanan oge heueuh jadi pikiran, heueuh jadi pamikiran baluweng we tutunganna teh heueuh pake sare teu mani teu naon aing mah pokona isuk hayang nagih deui pokona ka cai. Ingat wae ka inya urang mah. Heuh kan mah kudu hajat teh tulus aing. Jadi pikiran. Pikiran we aing katini tumimplih teh cekolot. Naon cenah? Heuh kan hajat teu jadi. Heeh. Ayeuna ku cai teu dibayar. Oh. Ta eta inget teh sapeuting hampir teu sare cil. Hayang geura isuk hayang ka cai deui nu matak ayeuna sampeur deui we lah. Ucil cing teh. Eta wayahna we cil. Heuh cil eta anter deui ka itu ka cai. Heeh hayu pokona mangan kakade perjanjian teh kudu tepat ya. Heeh 10% pokona. Mudah-mudahan we cai ayeuna urang ngadoa tak cing tarik. Heeh. Ti cai sing cair teh tah. Heeh. Soalna kan urang teh apa sorangan enak mah. Lockdown teh usaha teh jaralan kabeh pan. Oh eta ku usaha teh pan teh jaralan. Oh buru atuh kacapina eta kadekeun eh. Tah mun kacapina mah dijual. Ai sia rada gelo cil. Heudah teh boga duit kamari teh dijual we. Aduh, Gusti teh kacapi buhun. Ditukeran ku ucing gering eta dibikeun ku aing. Nya heueuh ku ucing gering mah yeuh ceu ah. Buru ah eta kacapi kajian beuli deui we cokot deui. Aya duit tah kitu. Aya lah pokona mah isuk ti cai. Kudu ayeuna atuh. Oh da, ieu ti cai. Dijual kacapi mah. Asa ka mana karep sia teh aing mah. Kumaha tuh sia aing mah. Cicing cari kah? Aya kacapi mah tenang cicing tuh. Sia teh bodoh atuh aing mah. Ayo ayo bae panguakeun ayo. Aing ah. Urang ini deui ah. Ayo. Ah, sia jadi ayeuna mah pokona mah meunang duit. Aing jadi-jadi kok kikieu. Cair pokona mah. Kikieu teh nya duit kok nya aduh. Keun bae eta da kacapi mah 17 kilo atuh imah. Oh, da. Tadi ah. Lumayan. Duh, Gusti Allah Akbar. Bener aya tuh, Cek. Alasan aya si teteh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Haji mah. Teteh damang teh. Alhamdulillah. Aduh. Aduh, sae sae sae. Tah, karesan. Kemana Ceu Aina nya eta? Nuju pawon heula. Pawon. Iya, raka Ceu Ai. Pawon. Pawon. Dupi wasta teh. Marini. Marini. Calon teh pawon. Nah, pawon naon? Ceu Ai nuju di pawon. Oh, mana karep wae ngomong teh. Manawi teh caroge Ceu Ai. Lain, pawon. Nuju di pawon. Nah, ieu mah rada. Oh, mohon. Iya. Rakana teh, rakana. Oh, rakana. Tapi mah jiga rakana ieu mah. Oh, sia teh. Lanceukna rakana teh gitu. Badaya kekesan naon? Iya, iya cirinrin. Ulah ulah ieu we ceu mah naon teh ulah kapalang. Bae ge rakana Ceu Ai. Bejakeun ka kesel ka anu teh, ka kesel eceu teh. Kieu teh Rini abi teh. Kamari teh kan di dieu ngahibur ka manehna. Janjina teh cenah rek dibayar tah. Gitu. Tadi teh kan hajat teh terus sok di dieu ngahibur rek dibayar. Ai tempo abdi gogorowokan teh aya manehna teh ka mana tah gitu. Udah tuh uning abi mah nya kerasan abdi teh dirorok. Justru eta kalah uninga tah. Jadi teh. Ai keur eueuh atuh si teteh. Salahna teh keur teh aya ya. Nah aya nya. Kedahna mah aya. Nah atuh make eueuh kamari. Heuh. Eta perioge heula atuh nya. Kedahna mah ulah aya keperyogian. Guna ngajedog di imah. Lockdown. Lockdown teh. Tah nanyakeun lockdown teh naon? Nah, komo eta tadi teh lockdown. Lockdown. Ngelok. Aya nu donto. Tah kitu leres pisan. Lain ayo ceu. Lockdown mah eta mah ieu. Naon sih? Singkatan. Singkatan naon? Lain singkatan ya ceu. Bahasa Inggris lockdown teh. Oh, istilah maksudnya. Istilah. Ngajedog di imah. Ngajedog di imah. Ora apa-apa ya. Aduh. Ngajedog di imah. Mana asal nu mayar. Oh, ngaloba teh ngajedog di imah mah moal dahar atuh ceu. Lain teh kumaha tah ku rek naros CEH ku pajamanan ayeuna meureunnan ai abi mah tukang seni da teteh ge jigana tukang seni nya. Tapi ieu mah katawi sama tukang seni. Oh, balik aing ge kitu, belajar. Jiga tukang seni gitu. Belajar sakedik. Tuh, kurang ajar cenah. Eh, lain kurang ajar. Belajar sakedik. Belajar sakedik. Belajar siki-siki. Nah, ari Ceu Eha kitu nya. Saya Ceu Eha mah resep ieu, resep banyol. Oh. Ganyong. Naon teh banyol? Heeh, banyol teh heureuy. Heureuy. Da kieu. Sababna urang Sunda mah loba heureuy, loba cawok ah. Lamun teu loba heureuy nunutan. Tah kitu nya, sae kitu nya. Jadi pedas awet muda ya. Sidik-sidik kereta belum mata Ceu Eha itu kaplek gitu. Kamari ke bawah hees. Aduh, aduh, teh kelahan atuh. Ke bawah hees sambung ah ngewa di lahan urang pagehan. Heuh benerkeun. Lucunya, lucu. Cinangan ieu atuh euy palu. Mana ya? Palu teu, Cek? Montong modal. Aya nganggo lem itu teh nih. Lem naon? Lem naon sepatu namina teh naon eta teh. Oh, begitu we nganggo. Atuh modal aing mau mereka betot kena. Jadi eueuh panonan. Ieu mah saha nami teh, Ceu? Rini we. Teh Rini. Teh Rini mah jiga orang apa tukang seni nya. Oh. Penyanyi jiga nama, Ceu. Sanes ah teu biasa abi mah. Soalna ditilik-tilik ku abi ya dina tarangna. Ngalemeng gambar mik gitu teh. Oh, sia mah. Lain cek urang mah. Naon? Jigana ieu mah awewe. Nah, amat awewe. Beda we aya irungan. Ya heueuh pan tadi ka awewe euy, Ceu. Wae. Ieu ari Ceu Eha nya ka mana hareup. Bari sauran. Bari sauran. Heeh sing atuh ngameh ieu mah ngameh puguh nya. Pang ieukeun ka urang kieu we pang ka ditu ah. Gorowokeun we. Gorowokeun we atuh, Ceu. Ai ka dieu. Ai, cai. Eh kira-kira lagukeun. Kieu lagukeun. Lamun cak ngauran cak aing mah cenah mah kon lagukeun. Lagukeun geus sok. Kieu kieu mun Ece Teh Rini ngomong ku Teh Rini tah ku Ece haleangkeun. Sok nyados heula ngagoroan. Kawihkeun. Atuh sauran keun. Teh ai gitu. Teh ai. Teraskeun. Naon deui? Teraskeun. Eh, tah tong diturutan teraskeun mah. Kaluar heula. Kaluar heula sakedap. Gitu. Gitu, danten raoseun. Tong diturutan eta mah. Ih, maksudna teh tah kitu Jantenan deui, ah. raoseun. Jantenan deui ah. Ah, aing eh balik dot. Kumaha atuh? Ai kaluar heula. Ai kaluar heula. Sakedap. Sakedap. Eh, teruskeun. Teraskeun atuh ah. Teraskeun atuh ah. Tong diturutan eta Tong diturutan eta mah Ceu. Gehel teh. Gehel teh. Tah geuningan. Tah geuningan. Tuh, datang tuh. Ai sia ka mana wae? Eh, mun tong kitu atuh. Punten eueuh Mentang-mentang sesama awewe. Ah, tong punten teh aing mah teh sedih dipuntanan ah aing ngarang. Kamari teh pas lebet ka bumi, aing teh nuju aya tamu kamari teh bari jeung masak ongkoh lah diweuh we pokona mah beberes gitu. Malah kaboboan deui ngomong kitu aing teh rek naon ka dieu teh. Kamari teh kabunya kadek mayar teu tulus kamari teh. Heuh atuh di maneh aing mah nyeri teuing aing mah. Bari naga tuh kita saha mah kayang aya tamu nya. Oh, nu nitah aya tamu bos teh. Oh, kapan tadina? Oh, nu nitah kagok. Teh aya tamu heula diculkeun kamari teh. Nuhun negor ka abi. Tah teh ditegor. Tegor nu teh cenah nah teu bayar da teu uninga abi teh aya di rorompok gitu. Aduh teh aing. Kumaha atuh? Teh aing sih teu hees di kamari. Aya nama kieu kan aya A Rini di dieu nya. Coba itu sagalindeng hoyong ngadangukeun. Loba jeung kamari ceuk. Berarti aing mah teu bayar deui ah. Heuh eta bayar, bayar mah. Sabaraha? Teu harayang teh. Taros heula sabaraha bade bayarna. Kurang salawe ge bae aing mah. Jangan berarti malah 17.500. 17.500. 17. Sanes 12 Anu kamari 12.5 aya 12.5. 12.5 teh sabaraha? 12.5 teh singkatan tuh. Singkatan budaya SMP. Kata heureuy ucil mah aing singkatan teh. Tapi kah kade ieu. Mong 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 aing ah. Wah, kade ah. Sok, goceng kodok heula bedek be. Ku aing kodokna. Goceng. Oh, montong-montong sesama. Ada sarua awewe. Eh, sesama jeruk mah jangan saling mendahulukan. Aing urang mah sarua awewe ieu. Soleha di awewe mah. Urang sih cabak susu yuk. Wah, gehel teh. Sarua awewe. Eh, heueuh kita. Sok lah tambahan deui nu kamari dibayar. Lambung aing mah kamari nyeri hate. Kodok heula bae. Ah, nyeri hate kamari oge aing mah tepi ka saya jalan di kukuntit ku ucing ku anjing naon disengsirikeun. Moal ayeuna mah. Nah, makanya disengsirkeun ku ucing jeung anjing. Beda urang kukulutus benerna aya ucing ge. Teu bade naros teh. Nah, kamari henteu cios nabeuh gitu. Kan uninga ayeuna teh naon cenah nih? Corona naon eta teh? Lockdown corona. Oh tah gitu. Oh, nu hajatna rada gelo teh nelepon teh angkat wae kan terang corona. Ai nu hajatna teh ngabadokeun. Kuduna teh nelepon nu hajatna zaman ayeuna mah. Ayo wayahna corona teh tiasa hiburan. Kawinkeun hungkul kudu teh kitu. Kudu mah kitu eta CN. Hah? CN. Oh, CN. Jeung eueuh pan deui CN teh ah. Gaduh beas henteu, teu gaduh beas panginten nya. Lain beas mah boga aing kejo nu eueuh. Oh, sarua keneh atuh. Atuh eta. Naon ah, mung galindeng-galindeng aing mah katipu deui kedua kali na matak nyeri hate aing mah talung keneh karungha. Tapi bayar moal. Bayar gitu bayar. Aya rakana mah jigana bakal dibayar ceuk. Anu bener sih. Ah, sih beda ieu kana geterna ieu mah. Beda ieu. Beda ieu mah jigana euy. Pandangan jauh keram ningali tuh. Heeh. Ya teh asli rek mayar, teh. Siap lah sugan we aya lanceukna mah euy urang teh. Cek, cek, cek. Naon? Kudu tarik ieu mah. Bismirintil paregunil berkat parehawara. Nini nini guna-gunil berkatna jeung peda. Ai teh. Moalnya aja nyampe kitu ya, Cek. Nini kolonyo kosong, aki kolonyo kosong, pangosongkeun beuteung aing ulah kosong-kosong teuing geusian ku cikopi pahit. Itit otot kembang dayang irung nongtot dipacok hayam. Wah. Lucu mah nih itu ah bisa. Sok deui wae. Iti lipak, iti lipung. Naon? Bujur budak rempih ku tipu. Geus atuh urang bodas kabeh. Naon? Lagu naon tanya heula? Telangkung mangga ngiringan. Oh, judul telangkung. Teu aya. Teh ti dituna. Mang Gadung. Mang Gadung teu aya ka Aya ka Mang Gadung mah. Geus pararae. Nah, ayo cuma jeung pararae. Heeh, tangkalna. Eh, heuh, bener kan kami dibasmi. Puspa atulah daun. Daun puspa geus geraring teh kan naon deui. Naon naon deui. Naon atunya? Buah sih cuma teu bisa nya. Eh, aing artis penyanyi. Nah, mun sagala eueuh nya. Lagu naon bae? Lagu naon bae teh aya. Aya, aya, aya. Lagu naon sih sanesna. Naon atuh? Sok naon naon. Aya lagu. Nah, boleh teh boleh candi ala teh aya teh aya. Can dipanen. Atuh akang naon. Naon sok. Naon sok naon. Jadi aya nu bade nyungkeun lagu naon. Sok lagu naon da abi tos nyuhunkeun lagu teh aya wae. Lagu naon loba di lagu sok. Soalna sih cuma oh lagu naon oge dengan bahasa naon oge bisa. Sok, siap. Sok lagu naon sok lagu pop Sunda, lagu dangdut sok. Tuh. Pop Sunda. Pop Sunda lagu naon? Judulna? Cimata Cinta. Cimata Cinta mah tah eueuh tah. Sadenya liwat eta. Aduh, sok. Ceu ayo ceu bisana naon atuh. Iya nih. Tadi ulah ngerakeun nu mawa. Sagala ge bisa sok. Sagala aya lagu calung, lagu calung sok, lagu calung. Ceu mah lagu dengan bahasa naon-naon oge jago. Sok lagu calung. Lagu India ge jago ceu mah. Sok. India asih aya India. Aya sok. 3.000 nya. Sok lagu judulna naon sok? Naonnya apa kedua? Sok. Terelie naon? Hah? Terelie naon? Terelie. Aduh, terelie mah melecet atuh. Kocok-kocok tahuna lah. Kocok-kocok tahuna. Tah eta mah ka tukang kan nu kahareup lagu nu kahareup, nu anyar, nu anyar, nu anyar. Ayo cek pisan sih. Kan lo ngerakeun. Kumaha nu geunaheun pokona kabeh can panen jeung make jeung hareup pulang hareup naon. Ayo mobil nu can diomenan geuningan, mobil nu can diomenan. Mobil butut. Ayo teu. Mobil butut mah eta mah zaman baheula nu ayeuna. Talak tilu atuh. Talak tilu baheula horam. Teteh lieur kumaha nya. Ngomong hayang dibayar bisa henteu kumaha nya teh. Lagu nu ngeunaheun nagih we nya ayeuna nagih. Lagu anu ngareuneuhan we nya. Nah, ngareuneuheun. Ngareuneuheun. Oh, sok ngeunaheun. Ngareuneuheun sia ditewak RW. Bae, nah tewak F. RT atuh RT. R R W L R R W W hijikeun. L R R W W R. Oh, balik aja teh. Nyangakeun nih kanggo ka Ci Ai sareng Teh Rini. Ya. Geus lawas jujunan urang pangkang tekali patepi tidak tetepan halah halah. Tapi nah Teh Rini anu bager duriat mah sehat teh geuning maaskeun miharep ulah rek pegat sing panjang tali busiat busiat ya, ya, ya. Geus lawas cucunan siliantosan teh ai anu sayang. Teu samar sawangan pinuh lamunan. Tapi naha duriat mah geuning mesket miharep ularek pegat sing panjang maka ucil tali durian. Beres kurang. Dujo ajunan Teh Rini masih percaya ulah ngalaan ngarasula ngarasa cangcang abi teh tetep bumela urang bungur pasir pasir bungur sanajan teu katarima sugan bae katarima Pak RW Pak RW RW pangasih abi nu hina. Geus lawas jujunan silih antosan. Silih antosan teh. Ulang aja di bang balu salina ulah rekang lu aduh halah. Pematang melang gencang sanajan urang paanggang pulangkeun ka paninungan teh ai Teh Rini sing sabar silih antosan. Berarti alus kamarinya untung kacapi teh dibawa pocong. Oh, atuh kan bisa kayak angan aing reuwas goblok. Reuwas naon? Mau ke dijual-dijual Oh, aing. aduh, ya, ya, Aduh heula. Aduh, itu mudah-mudahan. Lain raos saos. Saos cenah. Ah, raos. Lain raos naon? Ngeunah. Nah dihakan kacapi gitu. Aduh, ece, kawih ece teh ngeunah katampi. Oh, Cirining. Udah Gusti anu raos teh sing teras raos katampi. Amin. Abi dicing raos ya nampina. Amin. Heuh nampi eta lah. Amin. Panyawerna. Amin. Eta mudah-mudahan sing ku artos ulah ku anak ucing. Wah. Amin. Sebab anak ucing mah cenah bejana haseum. Ah, kalah kalah. Emang geus kasahan kitu ucing haseum? Tadi di mana masang? Lain saeutik. Heuh, itu bisa ka ieu kalepasan. Mudah-mudahan Gusti Allah sing dibageurkeun teh ai sareng Teh Rini. Amin. Amin. Sing sakinah mawaddah warohmah. Nah, sekedar anak dua nana sih. Katanya teh kitu. Lain kawin rana. Lain PT, itu syukuran kawinan. Lain ini mah disunatan. Nah, ada makan. Jeung cair ceu ah. Ah, gitu. Cair ya. Jung-jung atuh lain badami baradami kalakap nyokot Can boga keur mayar teh. Kumaha mun ke hasil MBK? Ka mana heula we nanya? Ya sok we nyarios we heula atuh. MBK MBK sagala tadi. Ah, teh mudah-mudahan mayar ah. Ya Gusti ya Allah ulah teu ka kitu teh. Pokona cing nepi kana sidu. Sidik beureum. Sidik beureum Ka didamel ayeuna di rumah kan kumaha. Pokona mah. Lah sih kok kager nyaman wae itu tinggal ceu. Cek cek. Naon di aing ah. Geus sok Abi teh pada nyungkeun dihapunten we nya. Dihapunten Pan ge acan atuh. Dihapura cenah. Nya dangukeun heula ieu teh da kumaha. Da kamari teh kieu nya. Nu kamari teh acan aya, ayeuna moal warak keweng antosan cair MBK kumaha. Ah, uci katipu deui aing. Lain kela-kela ari ece mayar lagu kok ciga deuk mayar arisan meuni. Da ayeuna mah geuningan warung nuju sepi kieu. MBK meuni saya cairna oge sugan we atuh ke minggu payun. Ku aing atuh bawa warungna di Abi di rumah Abi mah tuang lamun di bekal warungna wayahna we. THR ge duka kenging duka henteu ayeuna teh. Bayaran THR teh. Mohon kumaha dirumahkeun ayeuna teh. Oh, berarti ieu mah bunga berjalan ceu atuh ceu. Di kamari kade kan. Kade sia bungana ieu aing. Keun bae lah. Tina 100 kudu jadi 80. Kewe lah ngantosan cair MBK nya. Hampura pisan. Aduh, aing piraku kacapi kudu dijual mah tulus. Harga diri dijual geus euweuh nu butuheun ku aing geus kolot udah aduh. Lain kela-kela. Ieu deuk main lagu kudu ka MBK heula itu kumaha. Saraneh urang mah cil euy. Ya mohon da kumaha enak sadayana geuning kari ya di baru sadayana. Leres, leres ke ngantosan cair MBK mamanawianya cair. Da ayeuna mah geuning nuju kieu mah sesah pisan bade pencairan oge. MBK teh naon ceu? MBK teh ieu seperti ieu deui. Aya laguna ning MBK. Kumaha laguna? Sok, ngadangukeun sakedik we atuh. MBK. Mohon. Sok. Rauk-rauk si dulang di mana entepna di dieu di mah ieu lain rek ngaji tapi rek berjanji setor jeung lapor lain di kantor warungna buka modal MBK dagangna lancar hutang bacaca. Bener pinter tak kieu hungkul kalebihna Ceu EH teh. Tah eta lagu nu pangenggalna ti Ceu EH duetna seneng maenyot. Nah, geus sok peleseran. Judulna teh naon? MBK. MBK. MBK teh singkatan. Singkatan. Naon singkatanna? Mode SMP. Oh, mode SMP. Naon SMP? Sekolah menengah pertama. Oh, ari MBK naon? Heeh, singkatan sia teh. Heeh, singkatan naon MBK teh? SD. Ah. Ari SD naon? Sekolah dasar. Oh, ari MBK naon singkatanna? Singkatan. Eban dicetot. Heuh, naon singkatanna MBK teh? Model iya iya TK. Tah, TK naon TK? Taman kanak-kanak. Oh, pinter. Ya ieu mah Bang Emok nya. Ari MBK naon? Singkatan. Nah, bodo-bodo teh nge ucil. Model iya iya. Model aya di ditu tuh SMA. Naon SMA? Sekolah menengah atas. Sekolah menengah atas pinter. Ari MBK naon? Singkatan aing mah. Mereka naon MBK singkatan naon? Kadus kadus. Hah? Kadus. Kadus, kadus, tah, kadus. Kepala dusun. Kepala dusun. Kadus, kepala dusun pinter bener euy. Ari MBK ceu? Heuh, singkatan cek aing ge. Heuh, naon singkatanna? Model kades. Apal ieu sepatu? Kepala desa. Apal ieu sepatu? Ah, sepatu eta. Heuh, lamun ditinggalkeun bakal nyeri moal? Nya nyeri. Heuh, tah. Naon MBK singkatanna? Ari cek ucil naon? Panya aing teh apa aing teh nyaho mah. Teu apa teh tadi teh? Ngomong atuh teu apa mah. Make deui ah. Heuh, ayo. Atuh cang aing kade ah, iraha iraha eta. Nya, mingguan payun lah. Sok kade we ka dieu. Oh, teu naon teh aing teu naon lah, teh ini teu naon nya ngan kade bunga na yo. Bunga berjalan yo. Heuh, lamun teu tulus saya urang jeton. Atuh bade kopi heula atuh. Kieu. Apa nang itu? Saum. Saum. Oh, saum. Ulah sok ngagoda teh ini ya. Abdi teh pan Islam ya. Ulah sok ngagoda teh ini ngan ayam atuh bae atahna ge. Ulah sok ngagoda, pan kagoda teh alus laguna. Aduh aduh, abdi kagoda. Terus? Kagodaku marehna. Geus eta. Aduh, ayo. Teu maya deui aing ngahaleuang. Pokona mah minggu hareup ka dieu deui tah. Mun mun diantos. Omat kade ah. Ya. Kudu cair ya kade ya. Aing nasib teu ka kieu kieu Gusti. Ah. Ya tuh di kantor assalamualaikum. Waalaikumsalam.